Sadaya juluk kena waktu ninggang mangsa robustari sumangga urang sasarengan Bandunga ia carios dicandak dina sempalan seni wayang golek Pasundan. Sasireun sabeunyeureun lebet kacabe mah henteu. Atur lumayan lebet ka hade mah henteu. Pamirsa sadaya. Sumangga urang sasarengan Bandungan ieu carios. Rahwana gugur. Tandana panjang senenggi sabda uning iya sabda uning seunirat tandana panjang senenggi ia sabda uning wala bakti dening asih ia dening asih wong asia haja ketara kang tinutur gentra nu mangun cinerita sumangga urang tangan henggeh paklos sapa kang lumung surti alam jagat prabu dite nyata ya kacaturkeun prabu rahwana utawi dasamuka nyata dinandangat ayeuna prabu rahwana lepas dina gencetan gunung sondara sondari lepas dina pengawasan prabu hanuman perpancara suda nanging ia lepasna Prabu Rahwana dina hiji wangkon kasebat marga sopana marga harta sepun jalan sopana alas pring gandingan jala unir hangan deka wadal lisan pengabdi bekat tenepun aaaaiit bingah merwata sudah bingah nunda ayah sudah nadiri kaulah dirangat ayuna tiasa lepas jena gencetan gunung sondara sondari iya nyata-nyata jalmi disiksa teka cinda nyerina eka cinda porina ayuna korek membalik pikir etobat-tobat nasuha nanging terang carana kudukumaha iya kaulah rek tulung kamana rek sambat-sambat kasaha lintang kapong gawa kaulah ait buri serawa
di mana ayah negara baturan diri kau lah headphone kau. Walakah adalah tubuh. Syamburasun Gusti. Iya, rampes kapayun ka di headphone kau kau. Adalah tuba sumangga Gusti dipayun kau lah ngahaturkan sembah pangabaktos kalayan bilik irang basyarawupan atat sholoko agung cukup lumur jembar hampura anu ditedak kaulanun Gusti. Ya, diterima segala puja stuti andika. Sebaliknya diri kaulah bilik ayak kalepatan nuhunkan dihapunten pungkawa. Syami-syami Gusti. Wayahna kaulah gesili maklum sili hampura ayak pikir syaunaon Gusti. Gerawak capala kabrol. Montong di dinding kelir di gendang siloka Gusti. Iya, dangukun ku andika. Cuma enggak ayana kaulah tos jasa lepas jana gencetan gunung saudara-saudari ya ayana kaulah tos betah hirup di alam manusia. Aduh syukur nanging ayana kaulah kadupa madegan rek babalik pikir tabat-tabat nasuha nanging diterang carana kudukumah. Aduh Gusti upami leres Gusti Prabu badai menuju tobat-tobat nasuha gampil Gusti tak kudukumah. Wayahna Gusti Prabu teh kedahulun ku maulah kajalmi-jalmi anu ngalaksanakeun akidah sareng syariat agama anu aya Gusti. Tah ayeuna kaula kedah lumungsur ka mana jeung ka saha? Aduh Gusti kaleresan dina denget ayeuna sim kuring teh parantos aya dina payuneun bumi na Bapak Anton sareng Ibu Neneng. Naon margina kaula kedah lumungsur ka anjeuna? Aduh Gusti ku sabab dina denget ayeuna Bapak Anton sareng Ibu Neneng teh parantos ngalaksanakeun salaku sepuh. Ai contohna nyepitan tuang putrana kumargi eta murang kali teh disepitan. Aduh Gusti kumargi ieu murang kali teh disepitan masanes agama Islam Gusti. Wayahna Asep Asep Muhammad Azril Saputra sing mugi-mugi saparantosna disebitan sing jantan putra anu soleh sing jantan putra anu tiasa babaktos ka Ibu Rama na sing jantan putra anu berguna bikin bangsa negara kadut agama na. Wayahna Gusti urang kedah lumungsur ka Bapak Anton sareng Ibu Neneng nyandak hiji karaman candak we anggel sirah atanapi babantal simbol Gusti Prabu micin hiji karaman sanggem moal Gusti. Syukur bagja kumbayangan wayahna karek mancen tugas aku maha mistina penggawa saya hayu atu urang lumung syurka bumina Bapak Anton sarang Ibu Neneng. Assalamualaikum Bapak Anton. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ibu Neneng. Waalaikumsalam. Aduh punten urang geuna buka pantok kasalametanana hiyo batur urang papak deui ku bendrong heuleun rieu. Thank you.
adalah mangga kapayun heula bapak hajat Nabi nuhunkeun bantuanna pangnyanglapkeun ieu angel hulu. Saparantosna kasanglah hayu urang picin sasarengan yeuh Gusti. Urang menanjak ka Gusti Hyang Maha Suci sing mugi-mugi ditangtayungan kangge Bapak Anton sareng Ibu Neneng cok. Urang kedah estafet gan. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kentor kelawan kentir, kentor kegawaning angin, kentir kegawaning banyu mapur sirna tumekaning jahil. Sing mugia karma digetos ku rahmat tur hidayah wanci king kasalametan kangge Bapak Anton sareng Ibu Neneng sakeluarga. Sok. Urang etangan Gusti. Hiji. Dua. Tilu. Singlor, singlor, singlet tu makin cahaya cahaya yang kahirupan kangge urang sadaya. Kehadalan wah syalsyik Gusti wayah na Asyik Muhammad Adri Syaputra bili badai kaul sok mangga taikun hela kadunungan kaula kurang kedah anjang sono hela batur wah nah alim sok mangga bili badai anjang sono sok mangga heula moal Asep moal ngegel imantos jinak sok
adalah Gusti siapa rantos Nabi Anjong Sono ke Bapak Anton sarang Ibu Neneng hawar-hawar ti ketebihan rupi-rupi nama ayah tamu Gusti. Aduh syaha awas batur urang kedah mundur urang kedah saring sing pegeh kancing saring sat pageh ikut lir pendre mangga ya silokane wong nginang dorong abang wong lodah edo dorong tunih bet nyata ya saparantos narahwana sarang antek-antek nang ajal ke segala akidah jeng syariat agama anu ayah nanging iya teka tebihan nyata cigrah-cigrah monyet bodas Hanuman lumong surnu baglos nyanak iya jasa narahwana sangkan ke bawah ke gunung sondara-sondari iyo batur orang papa gun batur Rahwana Dakwan Hanika kumpul batur kumpul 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 walakah dalwa jakum bayangan Rahwana dasa muka ulah kaget ulah bangga cing dia ulah bingga stok sana jan Andika bisa lepas jina kencetan gunung sondara-sondari nanging Andika mal bisa lepas jina udagan dari kaula Rahwana Rahwana wayah na Andika kedah melu balik cing kaula daik syukur tedaik Andika bakal dicangkala Hanuman ya nyata-nyata dari Andika tekawi jamana ramah jeng Sinta menjadi musuh satru kabuyutan diri kaula ya memang benar Rahwana iya tempatan kaula kadah milu jeng Andika lawi hadiah kaula ngebalik bangke jadi babatang Rahwana mungkin Rahwana dasar muka perlambang setan sekali setan tetap setan sekali iblis tetap iblis apakun wani marang aku iya orang wani dening apa Allah nang kau lana hirom agot pebalan pati satu bayu datar bidang. Jadi, pun kita cara nak kodal kan kau pebalan balan Andika Rahwana. Iya, mari serawa kalau baru kau kena cangkalang ada bayi nadang. Walakah adalah kan batur ia monyet bodas bagir kau tuh batur orang kapung wakul boya banget tewok tewok tewok. Walakah adalah ada dulur boy boy wah walaka hajal syok di adu selain boy awai dulur kodaran hidup walah wah boy maju benar boy ha gitu benar kodaran hidup wah, aduh, elenu ingat, wah, wah, modar sih, wah, wah ya, elenu ingat tu modar ya, mayo, wah,
Ayo sileng. Walaka hajalah Hanuman. Anu nebekan ajal berlaya iya layanan dari kor. Iya. Kadio sileng. Iya. Aduh. Waduh. Aduh. Tubat. Walah. Syok. Iya. Gelok terbenang sileng Hanuman. Aduh. Walah, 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 Gusti, tulungan diri kau lah Gusti Tumpet, Tumpet. Sok sileng, keluar sileng. Reh wadah, karya hadika. Ay! Iya, iya. Eh, kerajang kanak diri kau lah Hai Hanuman. Iya. Oh sahabat Hadiyaya, bakal dipodaran diri Handika. Awas, selewaki. Gerejang kalau kita Hanuman. Tubuh syok. Geser kubah rahoda. Balat-balat Andika ke Sarawa, ke Spodar, lompat ke mana silai? Kadira Huda, oh sahabat karya, bina stiker sayang cuma pada Rahwana, Rahwana, balik cek diri kau dah. Pak Bayawis ora kena temungkun. Urang pungkas kudetis terbaran sari tutup lawang si kota. Oke, hadirin yang berbahagia, demikianlah beberapa suguhan dari seni kami ataupun juga dari seni Cahaya Muda. Nampaknya dalam satu percakapan cukup sampai sekian dulu. Kami mengucapkan terima kasih banyak atas semua perhatiannya. Mohon maaf atas segala barang dan lebihnya. Siang telah berlalu, malam pun kita masih bisa berbagi anda. Kami ucapkan selamat sore dan selamat berpisah. Kami pamit dan juga berdiri dengan ucapan akhir kala. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.